Bisa kena nih. Maksudnya aing tentang apa kemarin? Prestasi ya mah kenapa? Bang, bang, bang. Kan coba jajalan le. Salah kau gua bisa. Karena nang meuli 2 liter aing bensin mah. Diselah heula, diselah. Aduh, aja ngosing lu. Hah? Aja ngosing. Benar, aja ngosing. Hoi, sia. Naon sia? Aja ada sia tangkurak sia, nang nu boga sia. Godeg sia. Leunah sia. Kemana sia? Aduh. Ya. Geus amat ieu itu. Jam berapa ieu? Malam Jumat di mandi ke mandi yuk. Bisa. Ya. Iya. Ah, ulang kesempak-sempak aja lah. Ulang kesempak. Masa Allah ijo aing bolong kieu. Ah, aing iraha ganti ieu motor jadi KLX. Nya. Tapi sekali alhamdulillah lah masih bisa dikepake sama ieu motor. Huh. Tapi sakieu yo motor ge bisa nganjang, kenapa malam minggu bisa leumpang yo jeung awewe teh. Lah, entak keleh saya warna mau ku KLX. Lah. Ayo sok berangkat. Pongkorong naon wae ya. Gandeng sia lah. Dalam. Kenapa sih nangkel di motor kieu? Tadi aing Ngepahkeun heula nang aing ieu teh. Oh, sia. Maksudnya naon ngomong naon sih? Pikiran tadi aing pas mandi yo. Oh. Mandi, ganti baju, terus jam aing ieu ragag. Di mana? Di kamar. Kamar mandi apa kamar biasa sih? Ih, ganti baju aing di kamar ieu, kamar biasa. Terus mandi. Heeh. Baju ragag pugu-pugu. Nya aing tahu aing langsung pas tiris. Ah, sia mah halusinasi meureun lah. Duh, gaya sia halusinasi halusinasi. Lain ya, aing kedatangan aing ka dieu. Ini anter aing, anter aing. Mana? Yang masih dudung. Duh. Masalah kemari aing minta maaf lah kanyana aing naon ieu. Anter aing yuk. Ayo. Yang masih dudung. Ayo. Ayo ayo cing bae di dinya. Mau motor aing deh tuh, bisa mah jore aja. Sama di motor aing. Wah, mau tahu ke bensin tuh ngomong bae dibelikan ku aing ngomong bae lah, ngomong bae. Sama teh jam. Mau kali? Maha ya nya. Cempling kieu pan. Rete. Rokok eueuh. Kopi eueuh. Rusing gitu. Rete aing lah. Lah. Rusing ya. Bah, dagang naon? John, wah, cager. Wah, cager, John. Lain. Lain naon? Rusing be aing ieu. Kunaon? Gibah bae ieu. Sabae sia tuh piraku aing kaleuweung neanganna. Sangat sia kumaha sih? Neangan mah puguh ka imah aing mah pasti kapanggih. Ieu mah sia di tengah leuweung. Kumaha ke tengah leuweung na? Atuh bingung aing kemarin geus neangan. Ke tengah leuweung berarti aing keur ngalah suluh. Atuh biasa wae, Bang. Atuh lain kesel we sia mah ka aing. Oh, satu hampura tuh. Kemarin geus kayak masih ya aing. Terus kumaha cakolot aing? Aing gandeng bayu. Waduh, kan gede kehabisin aing mah. Aduh. Oke, siap Bang John. Kita kita. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, itu. Salam. Keur naon di dinya? Aing sakit juga. Aduh. Aing nongkrong bae ti tadi di dieu sia. Di Bang jeung keluar. Buset. Gua kamari aing keluar. Gua kamari. Oh, sia ka mana bae uno ka ditu? Bae atuh kumaha ih urang Hah? sarieun bising kena bae ih. Emang kunaon? Nyawa sorangan bising teu nyawa naon ke urang kena. Rambut gondrongan gitu. Ih, Kamar. jero. Diuk ya, Bang. Diuk, diuk. Hah? Ih, teu ngopi-ngopi aja nih yuk. Okem okem gede. Dong, meuli rokok tuh dong. Kebeneran jasa ya. Aing ngerokok, Bang. John. Ah, yang aing ti tadi di dieu aing ngerokok aing. Iya, iya, aya syaratna yeuh biasa. Hah? Eh, kunaon sih ya? Kamu buat ngomong paling Ka dieu be, ka dieu. Ka dieu. Naon, naon. Naon coba sing bener sia. Ah, geus jadikeun. Oh, boleh ya, aing ngerokok aing. Henteu, aing mah mau beja doang kan nyana. Sia ngomong Bang, John. Dong, emang sih serius dong. Kumaha nya, Bang? Anjing mau ulah parah teh ih. Teu puguh jadi henteu. Ya jadi maksudnya kan selembur kene maksudnya ulah secara fisik jasa. Atuh budak teh di mana ayeuna? Teu nyaho aing juara geus berapa poe berarti mau nya. Geus kebel aing teu ngakan daging. Ya atuh ulah kitu ih salembur kene. Hah? Wow, cuman teu terima THT. Budak mana? Mbak, Bang. Iya siap bae aing mah, yang penting mah eta budak budak mana heula tanya. Budak ieu kene Bang, cuman ulah secara fisik maksudnya. Masalahnya naon masalahnya? Biasa masalah. Assalamualaikum, Dong. Dong. Ih, itu. Motor teh kenapa tuh? Beneran tah. Bang John musuh sih ieu tah. Eh, gede banget dong. Emang Diuk lagi, diuk lagi, diuk lagi, diuk lagi, diuk lagi, diuk lagi, diuk lagi. Ini perjalanan ya, tunggu dulu ngobrol tak. Ngobrol tuh, ngobrol tuh ya. Jangan baturan saya gua hate. Nih, Maksudnya ngobrol ini ngobrol gua aneh. Ini bener sih. Ayo, maksud aing ngejelasin masalah kemari. Udah hate apa? Geus Bang, geus kalau Hei, kalau ketemu pakai kalung geus ya. Seru apa pakai bisa kalung? kena nih. Maksudnya aing tentang apa kemari? Prestasi ya meureun. Bang, Bang, geus. Geus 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 kentu. Dah, atah Bang kayak kieu mah kieu. Ya, nah kumaha urusan ajeng aing mah ulah ata-ata urusanna. Lain pan tadi kitu ngomong. Balik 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 balik. Ya, orang baiknya. Hampura. Bang John, ya, baiknya. Heula sih minta maaf teh naon, suruh balik-balik bae. Siapa salah ka aing? Urang mah sering ieu bae. Awas tuh aing minta maaf ya. Pura. Kalung doang sia. Awas sekali-kali. Oh, hampura aing. Arhe amat ieu warung aing. Kemarana ieu cucunguk-cucunguk. Si budak kita menik poin gara-gara dibohongan mah eta masalahna eta. Malah areuh ayeuna. Yang kayak aing mah kayak dibere duit ku eta budak lah. Selalu ngahutang begitu. Pan rugi kayak ngahutang deui bae. Assalamualaikum. Ji, Weh, salam. Tumben ari Ji. Oh, doing kemarana? Teu nyaho aing. Tuh main saya sorangan. Sorangan tuh Ji urang. Biasa lah. Biasana si ieu, si Celi budak. Dia teu manggih urang. Juga teh saya di dieu Ji. Teu sing ngambek doang ka aing eta budak. Gara-gara ku aing tah nangguan peuting-peuting, jadi bere duit ku aing. Minta kasbon tah budak. Bisa jadi ya kadinya mah. Ji, coba Ji panggilkan kopi Ji ya, agak panasan detik mah Ji. Kopi naon? Kayak bentar be ya. Biasalah kepala api tah. Hidung. Oh, Loba-loba jadanya. Hidung. Oh, Naon loba-loba naon? Caina sedang bae. Oh, tenang bae paling ku aing saember dibere. Lopo diaduk. Ah, aduk-aduk teuing. Lain bising teu diaduk pan pahit mah kos kopi dukun. Tenang be cenah aing mah. Tumben inya, cuaca larah jasanya. Heeh, aing nang gas mah. Pesan Ji. Oh, ada sabar atuh. Ih. Pokoknya aya teh Ji. Wah, yang tujuan rokok mah. Untungan. Meureunnya. Leutik. Saeutik. Naon Oh, untungna lah. Oh, sugan teh caina saeutik kalau Ini kopi, aing. Minuman Ji. Hah? Agak minuman. Iya, ku aing geus minuman ku aing ieu. Kira aku ku aing nu dipulkeun tabur atuh. Oh, eta sedang kitu mah Ji. Make uyah moal. Iya, main be. Sugan mirip sih. Ayo siap lagi, siapa ngomong teh? Ayo. Ji, tadi itu Ji baturan Ji. Lah, segala di baturan segala kos awe bae. Lain Ji masalah Ji, Ji urang ye, serba salahnya. Reheulnya. Pikiran aya be urang pecebeleun ka si Ule. Lah, si budeg emang hese, sok sibuk. Oh, cuman kieu sih maksudna amun eueuh teh rareheun. Oh, emang sih, cuman teh budeg-budeg ge kumaha nya. Ya menghibur lah. Iya. Cuma sok kesel nya. Justru eta nu nyieun beuheung aing pegat eta, tapi amun ya aing Oh, asa kangen teh. Tapi sih eta teu teu nyeri. Atuh keur isuk teh mah nyeri tenggorokan anu. Kalau poe jeung si budeg bae. Ya aing maksud amat aing mah maturan jelema kitu. Tapi Tapi karunya. Tapi kieu mah kangen urang ye. Oh, si coba teh angan atuh. Amun aya sebelumnya. Oh, pis beuleun. Ji, keluar tuh Ji, terang ngopi dia. Oh, gadang leuh aing. Ya, aing di baturan sebelah. Ya Allah Ji, ngopi ya Ji. Lah, kenteuing. Masa. Jangan yang di baturan salah bae sia Atuh mah. lain Ji, serangan dong di kumaha ih. Maksudnya keur ngopi bae atuh. Paling sieun. Lain Ji, urang main main Ji. Naon? Urang kemari di dia. Pesanan dia sok kayak cuma di warung. Emang Sia si naon? Eh naon emang? lain emang dia store kuburan lain Ji. Lain lah sia na mah reling. Mangetakna salat sing rajin. Lain kumaha. 5 waktu. Anjing anjing jelas ih. Naon? Eta di pinggir eta teh tembok. Ah salah jeuleuh sia mah. Aing can pernah aing boga imah di dieu can pernah nyeuleuh. Aduh Ji, lebat kemari urang jeung ule di dieu. Kocong tadi tukang. Asina bener. Astagfirullahaladzim Ji. Kayak warung aing reh gitu mah Percaya sia. sih ke urang Ji. Sumpah urang sampai loncat ke dinya. Aing can pernah masa nanya di dieu. Atuh urang mah nyieun. Dinya lah. Aing nu boga imahna di dieu. Teu nyeuleuh aing. Atuh sugan bobogaan sorangan gitu tak pocong. Bukan naon aing ngarung situ. Budeg. Patenya urang mah Ji. Ah, nyusahkeun ieu motor ieu. Ih, ampun emang. Malam Jumat ieu. Ieu motor kunaon jadi budak ieu. Aduh ya Allah. Ih. Ah, pas aing ku ayeuna ieu. Motor mogok, nyau. Wah, salah. Ah, neng, coba tolong. Itu si budegnya. Penting-penting ieu mah kalabur bae mah nya. Jadi. Itu kopi beak. Iya kopi urang geus beak kieu. Mama deui. Meuli nya ulah utang. Aing bingung atuh ulawana. Nanti aing kilan Itu tuh emang. Oh, weh itu jualan. Aing kila. Ih, aing tinggal kamu besin. Lah, si Nasya. Ih, ulah kudu kebel ih. Oh, sakedeung aing kijak mah itu buat ieu. Oh, geus kebel ya. Buat deh jauh ka pamajikan engko. Aduh. Gila, majikan di mana emang, Ji? Jauh kan. Si Kiina, Ji. Ih. Mau motor sadi tah? Ji. Gila amat si Kiina, Ji. Mau motor sadi tah? Eh, asa jauh amat ya aing lupa tenapin aku ti tadi gila. Ieu motor berat. Aduh, aing. Si Ule. Le. Ah, Male. Nyeng. Kunaon teh motor? Jadi, Le, hapus aing nyeng. Terus kunaon? Hapus. Mau hapus kunaon? Siapa? Mogok putus lain, Le. Sangat awak aing. Duduk, Le, duduk, Le, Le. Ih, capean. Diok sia mah motor aing uruskeun. Emang kunaon sih motor? Paeh motor aing paeh. Di mana, Le? Hah? Di mana? Paeh motor aing paeh. Tapi hirup mah kuna paeh di mana? Aing. Paus di mana? Aing ti dihareup nyeng. Motor aing paeh gara-gara aing ngaliwatin kuburan. Oh, kuburan. Pas aing ngadorong teh gitu yo. Asa berat motor. Perasaan sia teh mah, bensinna beureun beak, coba ilik. Naon? Bensinna beak beureun. Aing mah tos dihareup aing tadi. Oh nya. Motor aing paeh. Oh, paeh. Bensinnya meureun beak jadi lampu hirup. Ya. Coba ku aing jajal coba. Bensin pinuh. Coba man ku aing coba. Naon? Mutak jajal jajal ku aing hirup moal ku aing. Pinuh bensin aing. Entek mana bisa lawan jajal hirup moal. Coba. Merendahkeun aing amat sia. Oh, awas man coba jajalan le. Naon? Salah ku aing belum bisa. Karek nang meuli 2 liter aing bensin mah. Diselah heula, diselah. Coba coba diselah heula ku sia. Atuh heuh tadi ngomong selah. Ih, buahkeun neng. Enggak teh orang aing mah teh ngomong selah selah bae ge. Beunang ieu aing jajal kesalahan coba ieu. Hebat sih bisa. Atuh ieu hirup le. Hirup neng. Bisa bisaan sia. Ah, ilah ayo. Eh, tadi gua di situ paeh nyeng aing. Pesan teh meureun sama lagi hirup kumaha sih? Geus ngopi jeung Kosim. Ngopi. Ngopi sih kunaon? Ngopi ayo. Le. Hah? Le. Lupa pagupu eta budak kunaon sih? Emang enak naon sih dia? Untung motor aing hirup sih untung nama. Ah, si kenyeng. Tapi geus kajen lah. Ah bodoh lah, yang motor aing geus hirup. Lah, balik aing malah ya. Cong. Cong. Aisyah kunaon ieu balereum kieu. Ampun ya. Aing teu salah nanaon. Aing rek balik heula ya. Ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aduh, subuh euy. Cai ka kebun aya apa euy. Ah, cai na cetik deui. Kajeun lah. Teu milik ngurukan aing. Ieu kelapa ieu. Ah, bodo amat lah. Lu Allah ieu mah kajeun lah, naik bae aing dah. Berubah sirup. Hai si Dudung eta mah. Bisa naik kelapa nih nya. Berubah sirup aing kumaha ieu? Ih, eta mah kelapa Haji Kosim. Kayaknya beak tanya bisa-bisa dipacul tas sirah. Nyakit. Naonan sih nya? Emang kelapa sih ya ieu? Kelapa sih ya? Kaget aing, hah? Kelapa sih ya? Kelapa nyaho, mah aing idam. Sia ieu mah kelapa Haji Kosim. Haji Kosim. Sakit cuma pacul sih sia. Bener sih demi naon sih? Sia sia. Haji Kosim. Aing aing idam. Sia ngidam ngidam teh wah kiwari naon sore besok ngidam kelapa. Atuh ngaranna kita nyaho ngaranna ngidam sih deui. Ih, Kumaha nya? Misalnya Haji Kosim, Haji Kosim. Teu nu anu hayang tarutup Haji Kosim udah alak penyakit sebenarnya. Mantep ini jauh jasa ieu. Dong, dong, Haji Kosim dong. Hah, Haji Kosim, benar, Haji Kosim. Hoi, sia. Heh, naon sia? Kerja ada sia tangkurak sia, nang nu boga sia. Bodeg sia. Ngeunah sia. Kemana sia? Aduh, ya salah. Haji. Kerja ada sia. Ji, ampura Ji. Apa sia? Ji, Ji. Ji, astagfirullahaladzim. Ampura Ji. Umi aing ngidam Ji. Ampura, ampura. Ampura, ampura Ji, bahaya ieu pacul astagfirullah. Ampura Ji. Ampura. Ampura. Ampura Ji, demi Allah, damai. Oh, hukum ku aing sia. Oh, ulah deui kitu. Ulah. Pamali. Oh, ayo aing lu. Lu Ji, ampura. Nyesel. Geus ilu aing jeung Ji si Dani, Ji si Dani sih. Sarua anas ya ge. Ih, Ji, henteu urang nya nu ngajak. Ngomong, bukan boga eta nu aing. Ih, nyaho si Dani lalu itu Haji kok entod. Ada doang. Tetangga ente, ayo. Cukai nang geus nyieur masalah bae. Ampura Ji. Ya. Oh, geus. Sia aing karunya ku aing dipacul ku aing beulah sia sia ku aing. Istighfar Ji, inget peci tak miring. Iya, benar. Ampura Ji. Ayo ke kebun ayo. Ini naon Ji? Ya sia kudu Oh, oh, Ji, Ji, si Daniel si Daniel, si Daniel Ji. Oh, bawa bawa. Oh, bawa bawa. Minum minum. Aing geus sia ulah badung. Oh, Ji. Ngomong kan bogana. Oh, dia mau Ji tanya oh Ji, atuh oh geus ieu urang ieu bawa bawa oh, damai. Saya teh minta kelapa aing can dialek wae. Oh, Ji geus ih, ingat umur Ji, sabar Ji, astagfirullah. Aing capek malah. Segala Ji si Daniel Ji. Bok saya dudung, aing untungan teu beunang. Alhamdulillah ya Allah. Ya Allah, alhamdulillah ya Allah teu beunang. Oh Ji, atuh ih, aing minum atuh minta Ji, icai sah. Sia malah nginum can gawe pacul can. Ih, astagfirullahaladzim. Ji, ampura. Allah. Ji, bener ya. Aing demi ampura Ji. Ji, Ji, anjing istighfar Ji. Astagfirullahaladzim. Ji, Ji. Oh, salah bae. Oh Ji, aing aus Ji, demi aing aus. Geus Ji, Ji, damanya. Oh, pacul urang kabeh nya. Pacul usir kabeh. Oh, ente mah cicing bae nya. Oh, atuh ulang adatnya. Aing aing gawe gitu. Ampura, ampura, ampura Ji. Tuh, tuh, tuh. Tuh, tuh. Pacul situ. Minum aja. Ayo aing. Eh, minum minum. Astaga, sia. Kamu kesel aing kieu mah. Oh, Ji, oh Ji. Geus geura maju sia. Oh Ji, astagfirullah Ji, teh Ji. Cedok bae. Oh iya nu iya. Ya. Si bener. Eh, lah kitu acarana nu bener. Ji, untung ente haji. Ente mah dicabut. Oh Ji, tah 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 tah. Ngomong padog bae sia. Oh tah. Oh sing bener. Awas tujuh di dinya. Wah di dinya, wah di dinya. Ya emosi. Oh Ji, tah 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 tah. Sia. Kumaha ieu kieu? Oh, tujuh biasa bae kumaha emang. Dan kitu, dia paling ya aku ajar. Biasa bae Ji. Oh. Yo, jelekeun sia, maju lah. Iya, iya, jelekeun yo. Ah, iya. Oh gitu. Nah. Kudu ih ka bisa kieu doang we. Bebeja naon Ji gitu. Budak ayeuna. Oh, bari tuan Ji tuh, bari tuan Ji. Ji, nu bari tuan tuh. Lu mana? Tah, barinya tah. Oh, bari. Oh, bari. Pans. Eh, Ji. Oh, oh, oh. Henteu pan sudah kabeh urang nyaho. Tah, tah, tadi bari ngajarkeun. Biasa bae ih. Haji, haji. Haji non bos ya tebak gua. Oh, oh, ih. Sare ditu Ji dah. Lah, aing istirahat heula. Oh, Ji, oh slow, slow, beres, beres. Mending aing molor ieu. Oh, oh. Eh, kan geus nyar emosi bae. Aduh. Eh, tahan badinya blok kulon. Badinya bae atuh moal kapacul kabeh. Ih. Buka bisa. Itu doang itu baregug macul ih, ngeban. Duh. Kunaon sia? Kunaon? Ya suwe aing kena hukum. Si mulutnya. Cederekan. Ya, iya aing kayak hah? Jalan, jalan, jalan. Ulah bego. Hah? Ulah. Jalan deh aing jalan. Tahu aing. Parah tanya aing ditendang ku si bayang. Ah itu baunya. Action. Action yuk. Iya emang iya action lah. Sudah. Action. Ini bodoh gitu. Ya, nyene. Action. Sama kumaha mah. Ikan aja kok apa. Ah gitu. Tangis gitu tak? Cut. Action. Gosip.